Bismillahirrahmanirrahim. Nyambung matan. Watanawulu kulli najisin. Sarang nyokot atawa ngarawat kana sakur-sakur anu najis. Kadam min sapertikeun getih walah min jeung daging hayatin anu hirup. Wabaulin jeung ciki'ih wa ma'juni khomrin jeung anu diadonan ku arak. Lakin tatapi na ya juzu menang naon tanawulul ma'i nyokot na cai almutanajasi anu mutanajis. Almutanajisi meureunnya. Almutanajisi anu mutanajis. Walbauli jeung cai ki'ih wana wihima jeung saupamana itu. Tanawulul ma ilmu tanajisi wal bauli. Lil atsi karena dahaga, lidoru roti karena madorot. Ma'a adami izalatil akli, sarta henteu mantak ngaleungitkeun kana akal. Wa ilam yu adi jeng sanajan henteu nganepikeun naon zalikal atsu itu dahaga teh lil halaki kana karuksakan. Afada parantos maedahkeun zalika kana itu ya juzu saha asyarkowi imam syarkowi. Wa mustakdarin jeng anu diitung kotor, diitung gele. Bifathi zali kalawan fatahna huruf dal. Mustakza ay syar'an tegesna jeuk sara, bi tibari tobi'i golibin nasi kalawan ngitung-ngitung watak galibna jalma-jalma. Kama khotin sapertikeun umbal leho. Wabusokin jeng cidu, wamaniyin jeng mani. Fayahrumu maka haram naon zalika itu tanawul, listik darihi karena kotorna itu zali, lahu karena itu makhot. Lakin ngan tatapina ya juzu menang naon tanawulul ma'i nyokot nacai atawa ngadahar cainya. Al mutagoyiri anu barobah sima unate bitohirin ku barang anu suci. Walahmi sareng daging al muntini anu bau atawa anu buruknya biasanya titik. Wayah rumu sareng haram naon tanawulu tohiri nyokot atawa ngadahar barang anu suci. Almudiri anu ngamadarat ken biman kajalma tanawala anu ngadahar itu manhu kana itu tohir. Kasami saperti ken racun. Lidororihi karena madorotna itu man bihi ku itu tohir. Faulima maka dikanyahokan naon min dalika tina itu mazkur. Diharap atunya min dalika tina itu mazkur naon an nama saestuna. Saestuna perkara yak tadi anu misti atawa ngudukeun itu ma iktado yak tadi. At-tahrima kana haramna. Eta arba'atun aya opat.